grup nasid manawi bahan katampi. Tukeding, di mana wae mana tengohang? Mana tengohnya gitulah kalau kau bas nanya awe. Dek tanya ah. Nek kumaha atau aing teh kasihan teh da bere duit teu boga di mana ngan kanyaah aing teh ngadoakeun cing bener cing bageur cing jujur da ieu sia teh babarengan we jeung jelema ieu tah. Hay itu mah jelema mah di bae wae ku kolotna ari ku maneh mah tara. Hay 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 doraka teh ka hidung kitu tah nepi ka kitu tah pangwarah teh nya. Cieuk cieuk ge ieu inung burung palung bodoh kelo inung sorangan ulang ka kitu mah teh ngadegungkeun hulu teh. Astagfirullahaladzim. Pak, buntennya, ya mana kawaya? Ya. Gaul, nepi kaki ya gaul. Pengaruh lingkungan. Sok, ya tempo tuh orang mau buka jam tangan. Ali retem, kia, tingali. Oh, tuan yang pangmulikan jam tangan, tuan. Tapi jam tangannya sedek itu, ya, mas. Apan kamari kuai ke si pangmulikan jam medun. Wih, ngelala. Ditambah ku jam motrot. Eta na weh ngayon, weh. Eta nung jam na tulah jadi. Cing balik ngomong na. Dan dihalang oleh ku si Eta. Cing balik ngomong teh kudu jelas. Teratur ngomong teh mempeja kainung teh kudu jelas. Mane deui atau siap dadan. Mun, ibi. Ya teh putra pak siap sunanar ya. Mun, geni geni. Sanes. Ayo ngaran-ngaran gaul mah Eta. Pamotahankeun anak bibi teh. Mun. Ulah dibibi tawae ku soal harta kakayaan ayah dirinya mah. Salieuk bae hirup teh. Mun gitu. Ari dieu mah pancok koreh-koreh anak bibi mah. Ya, gaul jeung nu kieu mah ulah mah ieu lamun tang. Ieu. Tep. Naon, naon atuh bibi? Ulah nempok ka luhur hirup mah kudu kahanap. Ah. Atuh mareun ti jeduk di kahanap bae kahanap deui wae mah. Hooh nya tah kitu mikiran maksud teh. Maksud teh ieu. Ma, wing teh hayang hayang siga dadan mau inung mah loba. Gusti, maha agung. Naon sih? Lain ayeuna ngamekna ke geusna. Naonna? Itu nu ngamekna ke geusna. Aing mah dititah deui di dieu. Oh, tadi ngobrolkeun teh lain. Ulah, bae kunjing ulba inungna situ naon teh. Eta mah nyaan sih teh. Oh nyaan. Jadi nu tadi. Nah bibinya. Itu ibi. Ibi. Apaan aing teh dina skenario ge inung. Oh, tidak meningali inung nih juga meni goreng patut gitu. Goreng patut naon banget sarua. Cok. Nurum cupu. Gorengan iyo. Bongot juga. Iya ohang. Kumaha ceuk. Ngaran-ngaran urang hirup heuleut pakeun pungsat bahan leuweuh ragap teu aya usaha koreh-koreh cok mah kudu sadar narimakeun kana papasan anu tumiba. Basa eta mah geus lila, geus kadenge tiba heula kene. Nu penting mah uing mah hayang jiga dadan. Moal bisa jiga urang beungeut aing mah kasep beda jeung maneh. Weh, nyanya tuh. Heeh. Beungeut jiga opak semplek kitu. Atuh mah. Hayang naon, mana teh hayang naon, atau... Atuh yang jika ada dan batas hayang jam tangan, cenoce, tak jika abdi jam tangan, tak. Nah, mana emak, baju. Hari emak, moga duit di mana, mana teh ohang. Gaji oge, apa gaji oge, dihelakun, dihelak. Kajuragan abiasa. Nah, ingat tuh, mah tuh naon weh, tuh gawe-gawe naon, atuh. Nah, hari aing kudu dagang diri. Tak, mending kena gitu. Weh, Gusti, nu maha agung. Ai mane nyao dagang diri artina naon? Dagang diri. Heh artina naon? Karena dagang lotek mun si eta mah. Tuh, lain dagang lotek teh. PSK. Nyang geus mending nyari PSK. PSK lain PSK. Temenang PSK temenang. Temenang ke jeung teu menang loba di pasar. Naon ari PSK teh? Pedagang sanggup koneng. Kasian deh lo. Mending golo ih. Akan bae weh. Atunya gawe naon we atuh. Oh, ceuk atuh, ceuk. Ka anak teh kudu nyaah bere, ceuk. Lain kalau ka bapa tahan mah asup. Ya, si Dadan mah ari aing dek usaha ti mana gitu. Atuh naon, nek usaha mah loba mauk-mauk bisa atuh. Heeh nya. Teh. Duh, ampun Gusti. Ora mah naon we atuh.
Aduh. Musik naon teh atuh? Ieu rumah tangga model naon ieu? Antawis anak sareng indung dugi ka recet. Ieu bahasa naon menika bebeldagan kieu atuh? Abdi sebagai tatangga, we encep ning. Encep. Babaturan sia eta? Encep bin encep atuh. Ulah gawe jeung si itu encep. Naon? Ngarong-rong ka indung. Eh, kenapa? Geus ka indung teh jeung tukang ojek recet. Nah, maksudnya jangan tukang ojek recet kumaha? Abdi sebagai tatangga merasa terganggu. Terganggu kumaha ya, Bang? Ayeuna jeung anak geus riweuh deui maneh deui atuh sia teh. Naon atuh? Ka indung teh bikang ngarongrong ece. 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 Oh, kerennya Pak Ade, ya Pak Ade. Bi ece teh hirup sangsara model kieu ayeuna dipenta kudu jadi anak hayang ROG teh hayang motor teh hayang HP teh hayang PS ai PS teh naon atuh cep Ade da bibit teh apa da bibit teh geus bisa diakeun angel kasur aya hayang PS mah cing bra oh PS tos digentos PS PS nih menurut kiki tuan datak tuk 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 tik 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 tuk gol. Ngaur sih teh. PS teh PlayStation aja, dah aja mah kurang gaul hirup nasi. PlayStation. Oh. Anu sok tinju teh. Anu sok tinju nih sajekuk kusak. Dah gitu. Tisen. Eh, eta mah make tisen atau aja. Make tisen. Aja diajar bodoh ah turunan di sana. Hah. Mana teh sing bisa ngukur ka kujur? Allah, kita ngomong lebih ka Eta indung teh randa. Bapak mana ke kamar itu kapan tiwas? Bang. Nge sabara tahun di Sunda? Islami. Sabara tahun? Bintin-bintin 3 bulan lah. Lumayan. Tapi lumayan. Biasa komunikasi bahasa Sundanya. Benar, Bang. Bapak si pohang teh kamar itu kapan aku juragan Arjuna? Bapak si pohang teh pan bulan Arjuna teh ban badeng ngeceng juragan Jaya Jatra. Gitu ya. Si panah itu nyincet. Naon nyincet? Nyincet. Ke sahabat itu bapaknya maut ngece. Itu. Lain apa karena cerita mah abrata nih kak bang? Kapan itu nuju nyariuskin bapaknya si pang teh maut teh si teh ngarongrong kain nungna si teh. Gitu. Atau serananya ece. Cuma terana marukan nate. Lumah hawi. Kaya yang mah tunya jika dadan we pang muliku naon bang muliku naon atuh teu boga kawa we. Nangan gawe naon we jadi naon. Apan keur digawe di dieu rek munahan heula gawe da duitna mah pan kusiah harita teh. Dari dipamuli dibelikeun kana duwegan. Cik eta aya sugan boga ide ta, boga ide ta. Menurut abdi daripada aja hirup koreh-koreh cok. Cok koreh-koreh. Repot eta. Mending aja didamel ke luar negeri. Damel. Oh aja ta cep ade kudu kumaha atuh bibit teh hayang anu gede gitu gaji teh. Jadi kalau mau duit gede itu harus bekerja ke luar negeri. Ah, eta alu ceuk ka luar negeri ceuk. Tah, mending kana eta. Bener. Bekerja. Nah, kira-kira maneh rindo lamun emak ninggalkeun maneh digawe ka luar negeri. Asa menang duit, asa menang duit. Kuy mah rindo, asa emak menang duit. Gitu. Bener mah jadi emak. Aisyara nang ngirim ka dieu meureun ai luar negeri teh lain mentas laut, lain. Mentas. Mentas laut. Atawa mentas kesukaan. Mentas laut aja ke luar negeri mah. Upami ka pungkur mah jalan nate ka laut. Ka laut. Nanggo kapal laut. Ayo nama ka langit. Upami aja teu percaya mah. Mangawe naik kana tangka kalapa. Kaluhur. Kaluhur. Tidinya. Nah upami aja. Ya. Tangka kalapa mah ngabebetkin maneh we. Nepi ke luar negeri. Ah moal. Borona hanya ada kana duwegan we ripina. Duwegan, duwegan. Cek abdi. Lain cek, atu cek gitu. Ya cek, mah tukang goong cek ngarana. Iya we atu emana si pohang. Waduh emana. Mana pohang daripada repot-repot. Atas lah didamil di luar negeri. Ke ku abdi ngke dihubung-hubung. Kita kita nak kasah hubungan anak tak. Kan urusan gawe mah itu urusan kolot orang mau rungli ulin deh ya. Ayo, orang ulin deh. Kita sini nggak kena yang urusan aing kita mah. Orang itu. Ayo, wing hayang mata kau. Itu dah dibawa gaul wek si itu tadi. Aduh, numawi tadi dia orang teh kapan kedah ya teh. Ya, hampurannya cep adanya. Si Ohang teh ima bejawe kayaknya. Pangmatahankeun ke jalan, si Ohang teh sok dibawa nginum-nginum tuh ku si Dadan. Minum. Lah lamun nginum ci enteh mana ieu mah ciki. Ciki apa masa minum ciki? Kuda. Ya ciki kuda. Numawi
bergaul itu, si Poang itu memang abdi ge ngarasa kaget. Setelah bergaul sama si Dadan itu, kenapa si Poang menjadi ebel? Jadi rada ebel eta budak. Warong-rong. Jadi si Poang teh sakali-kali sok dituna dina luhureun panto dipencet meureun. Oh eta mah bel. Oh bel eta mah. Eta mah. Teh kaop ningali batur ngakoloji hoyong. Dewa kaop batur ngango sapatu nu sade hoyong. Tapi numawi ece daripada repot cukup ya udahlah ece ke luar negeri. Heeh kudu kasaha hubungan anak ece? Nyeke si Abang atuh. Si Abang? Si Abang. Si Abang ade bisa ngahubungkeun kuring digawe ka luar negeri. Aduh si Abang teh panyalur. Alhamdulillah atuh cepane ti julungan ajeng teh lah hayang digawe. Nah, kalau begitu gampang. Ka negara mana teh teh digawe teh cepane? Ke Arab Saudi. Hah? Arab Saudi. Jadi tenaga kerja wanita. Oh, jadi tenaga kerja wanita. Nah, TKW. Oh. Di situ mengani ngaya pasar seng. Pasar seng? Pasar seng. Di Saudi bisa, te? Bisa jualan pecel. Pecel lele. Lele dumbo. Lele kampung. Banyak, Cek. Ayo, Cek, mah hayang lele wodeh. Kira-kira ayah di situ. Ayah. Si gana mah lele wodeh mah ngahijin itu jeng goreng mujahidin. Mujair. Oh, itu mujair. Nah, itu goreng mujair. Udahlah. Ayo. Persyaratannya gampang. Persyaratanana naon di antara sa KTP? KTP eta mah sudah jelas. KTP anu aya tamadani KTP non blok. Apa itu? KTT itu mah terlalu luhur. KTP eta teh KTP kartu penduduk. Laguna ge aya KTP kartu penduduk. KTP engke ku abdi didamelkeun ke di keluarga kartu keluarga engke didamelkeun kartu gapleh teu kudu kartu apa gapleh teu meunang masih di Arab gapleh haram oh haram engke ku abdi didamelkeun paspor kira-kirana sabaraha duit tah aceuk kudu nyadiakeun bah murah kasih ece mah abdi ningali tangtungan cing atuh tulungan siap aneh bibi teh heuh da bibi teh hayang atuh make konghorong peleni salabatur gampil. Bibi teh hayang ieu cep ade hayang kabeuli HP. Hayang bisa nge SMS. Oh. Telepon handphone. Heeh. Ah tuh gampang, telepon handphone mah setelah kerja di Arab Saudi telepon handphone bade sabaraha puluh. Heuh nyata kitu cep ade. Kira-kirana bibi yeuh kudu nyadiakeun duit sabaraha ka syarat-syaratna? Ece mas hanya sediakan uang 2 jetrek cukup. 2 jetrek teh sabaraha cep ade? 2 juta. Bahasa gaul dong. 2 juta astagfirullahaladzim. Nah itu. Maha agung. Acek mah tong boro make jeung heu eta duit 2 juta. 2 juta. Can leuleu acan. Can nyabak duit 2 juta. Paling-paling 75.000 pang gedena teteh. Nu matak ceuk abdi ge. Lamun heuh ceuk ngesetor ka abdi 2 jetrek, engke gaji ece ti ditu 7 jetrek. 7 juta gaji sebulan. Sebulan 7 juta. Satu bulan 7 juta. Kira-kirana. Aduh gusti kasahang ini. Matak cek abdi mah geus lah ece. Neangan duit. Unja minjem. Ucilake celok. He'e nyata irik itiar kemana atunya ece. Ha atau he gitu ngecep adanya. Minjem kak pasit turuna. Oke. Ha? Ya. Gampang. Oh pokoknya mah rek usaha mah rek neangan anu benghari dia. Nah, pokoknya lah, kalau sudah mendapatkan uang baru nanti setorkan kepada si Abang. Ya, ya. Nanti diurus. Kepada Ade abdi dedeheus. Nah, oke, okay, kalau begitu. Sip lah. Lumayan ayo atuh. Mangga, lumayan ya. Aduh. Sayang dari mana aja? Kuliah, Dedi. Maklum, mahasiswi terpelajar. Kapan kata Dedi, Rusidah juga jangan kemana-mana itu. Aduh, Dedi jangan ngomong Sunda deh. Nggak zaman, nggak gaul. Ngomong bahasa Inggris, Dedi. Nah, makanya si Dedi teh kan tadi sudah bilang kamu jangan terlalu banyak main di sisi susukan. Nanti kalau sudah tigu cuprak, si Dedi itu yang repot. Ah, Dedi. Dedi, ngomong-ngomong, Dedi. Apa itu, ha? Nah ini yang nama budak komersil. Saatik-saatik pulus. Saatik-saatik pulus. Pulus penting, Dedi. Nanti gak bisa kuliah, Dedi yang malu.
Ya, Dedi teh geus ka kidul, geus ka kaler. Cicing heula siap tu budak teh. Tukang ningali duit komersil mane. Hiji heula hiji. Ieu ku Dedi dibere, jig. Cukup Dedi lagi. Aduh, ieu budak gelis-gelis beke duit. Dedi ini beli minuman juga enggak cukup, buku belum Dedi. Kalau enggak masuk nyogok dosen belum Dedi. Aduh. Ieu salah milih pamajikan. Coba lamun pamajikan orang kampung kaduhung baeula kawin teh jeung si Mimin. Aduh, menangkan si Rosa, iya anak-anaknya kia si Dedi, aduh. Ya ku Dedi diberi duit, eta seepkan sadayana, sing cukup ken. Mente ulah segala dibeli. Pulsa, masa pulsa sekali telepon 7,5 juta? Dedi, napa Dedi, napa Dedi susah. Es sekali SMS, 40 juta. Ah, repot ya. Tah, ku Dedi diberi. Ah, kurang Dedi. Ah. Udah kaya nasihatis. Eta kada ulah hilang ke rambut di rebonding ulang isin ke dedihnya. Nah ini lagi zaman dedih. Dugin kapa kusut gitu rambut eta. Sanesna naon ya rambut galing muntang kia teh dedih mahariwang. Lamun boga anak ga rambutnya galing muntang. Ke peminyarannya dina tiang listrik. Hese indit. Apa dia nak buka ini muntang? Ini 2 juta sendiri dedih bikin gini. Tiang listrik. Duh mundi keresak kenyaan boga anak kia hebatnya. Oke kalau begitu. Saya pokoknya titip Dedi itu para kamu belajar yang benar. Belajar yang benar. Jadilah anak yang baik supaya Dedi bahagia. Siap. Ya. Ayo. Pergi sana. Dedi mau jalan dulu, mencari duit dulu. Supaya mau nunggu teman kuliah dulu sih. Oke, kalau begitu Dedi out. Oke, Dedi. Bye-bye Dedi. Bye-bye anakku. Kapak sama kayak bahasa Inggris. Dedi salah jalan, sana. Oh, iya salah. Dedi salah. Yuk. Aduh. Lumayan. Halo Cinta. Baby. Aduh. Tadi Dedi pergi, Baby datang. Mau makan-makan? Mau. Mau panas aing kita. Benar. Ada suara tanpa ketinggali. Itu yang cemburu atau hayangeun? Kita kan lagi di mabuk cinta ya. Iya dong. Gimana? Udah beli handphone buat AA? Butuh handphone dulu untuk miskol-miskolan. Baru ada uangnya sih. Iya, biarin uangnya juga enggak apa-apa. Atau kita belanja lagi? Mau okay? Belanja. Oke, Cinta. Pakai uang ini. Gila genahna teh beda ri jeung pemajikan maneh ri. Ayo ah. Cicing, kertu berperan cicing lah. Ayo jadi jelema darmawan ningali kaum duapa kini nyeri teh hate. Aduh. Ningali. Tenang atuh dah hirup darmawan mah. Tukang mere maweh, tukang nulung kanu butuh, tukang mere kanu daek, nganter kanu keeng. Darmawan jeung darmaji eta beda. Ai darmawan mah tukang menolong, darmaji mah ngadahar 5 ngaku hiji. Keun antep. Kulkas. Alah. Lain kulkas kutub. Ayeuna naon anu jadi masalah? Waalaikumsalam, saumur jadi darmawan kakarak. Panggi jeung jelema nu udah ngajuru. Nepi ka asa rudet gitu. Pak Haji. Amit-amit kudu boga pamajikan anu kieu patut. Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamana nya jelema teh nya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, keur dicai meureun jiga nama. Iya. Hahaha.
Baru karena kuping gajah, meureun. Aya nu ieu Darmawan, tukang menolong. Anu sok ngamankeun situasi, ngamankeun kota. Kebersihan, keendahan, ketertiban. Tah, Darmawan anu ngarojong. Gini ya, Pak Haji ya. Apa? Masalah apa? Kan aneh itu mau pisau. Aneh itu temiluan enak kergering. Aneh itu mah belegung. Haji tapi terobi-robi. Belegung. Coba coba lu mau ngomong Betawi, mau ngomong apa coba? Lu itu udah haji tapi lu gak roba sih, kenapa sih? Enggak, bukan salah gak roba ya. Jadi gimana ya, swear ya. Jadi gua sebenarnya seumur dumelah. Gua baru lihat cewek yang penampilannya kayak lu, yang tadi aduh begitu cantik, bodinya kurang badan. Gimana sih, kurang gimana seksi sih? Oh, alah alah. Kurang gimana seksi? Oh, alah wanita sesaguludug teh iya ya. Barbie gitu loh, Barbie, Barbie. Oh, iya bener. Barbie, guk guk guk. Nah, nu kitu teh geningan lagu eta Cicak Kusuoyo. Au, au, au. Tiis ah. Haji. Naon? Kieu nya. Ari jenong teh kan kayak pingin robah gitu. Au, au, au. Pingin robah muka. Peace off gitu loh, peace off. Mesing diroba-roba gede geus bakal awakan atuh aya banget digelis-gelis. Iya awaknya aduh. Itu maksudnya kieu, nambut artos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo Mince, apa kabar? Alhamdulillah. Halo. Halo. Teu sangka teh kayaknya bebegik di dia. Gusti Pak Asep punten ye ieu teh Aceuk. Punten ye ka eta nya ye. Nya eta. Nujuna tamu rupina nya. Mohon abdi teh aya priogi ka. Da jelema eta mun aya pangabutuh ka karak neneangan. Mun eueuh pangabutuh mah diteangan ge hese. Kalau kanyo omanuk we. Nah, pribadinya an mah. Pia teh hari abdi teh yang perubahan. Sok ngobrol di dinya. Sok ngobrol. Jadi maksudnya yang operasi gitu loh. Oh, itu teh jenong teh nya. Di negara Sasagon. Mohon. Alhamdulillah, geuning kita pangkeun di kieu na ieu namanya. Mohon nyemak teh kieu teh maksudnya abdi teh hoyong-hoyong robah banget teh irung rada mancung. Tong ngomong-ngomong irung hareupeun aing mah tuah. Kelanan tong wae ka kasiniran. Tunggu kakak siniran, irung rada, hayang rada mancungnya dioperasi plastik begitu. Kan hari-hari ini kan... Supados putra Pak Jeje teh leuwih bogoh begitu. Mohon. Mana? Ulah. Naha? Bahaya operasi plastik. Naha kumaha? Tatangga urang rek dioperasi plastik, beakeun bahan, ya. Diganti ku keresek, kalaka leuwih rusak. Mana emang candi operasi gitu? Ya, itu beki rusak diganti ku keresek mah. Pak Haji kemah upami operasi plastik ten tunggu keresek janten pangamungna ngalalep kapanasan teh. maksudna teh kumaha ieu teh maksudna sumping ka dieu teh ka Pak Haji. Ari abdi kan kieu nya ari abdi sebagai penari penyanyi gitu di daerah teh kudu boga modal beungeut rada geulis gitulah. Sok ngobrol lah, urang keur ngapalkeun naskah. Maksudnya bade namut artos ka Pak Haji Asep Truna gitu. Nah, meni sami jeung Aceuk. Nah, ari Aceuk kumaha? Ye. Bisi teu apa? Ayeuna teh aya penawaran. Rek teu kabita kumaha 7 juta. Naon 7 juta teh? Gajihna sabulan. Astagfirullah, meni gede-gede teuing. Lumawi. Di mana? Di luar negeri jadi TKW. Ari TKW teh naon? TKW teh kudu nyediakeun KTP. TKWT tenaga kerja wanita. Nya, teteh kudu jadi anggar KTP. Naon? Kudu aya persyaratan KTP non-blok. Aduh, eta mah penges tadi KTP non-blok. Oh, da, Aceuk mah nu kadengena eta. Fotokopi KTP. Kartu keluarga. Hah? Kartu keluarga. Aya kopina mah geus aya ngan fotona can. Tah kitu kartu keluarga jeung kudu aya Pispot. Pispot? Pispot. Nya. Gaul atuh gaul lain pispot. Naon atuh? Nya pispot bener. Pispot. Tuh, da kitu. Pispot teh geuningan model KTP mun di eta mah, mun di kampung mah. Paspor. Hah? Paspor. Geus diganti. Antuh tiba lagi paspor can pernah robah. Da kamari mah ceuk sieu pispot. Jadi kumaha ieu maksudna? Ieu yar kinjem duit. Kinjem duit. Ari ieu ulah ieu teh Cep Haji, geus Cep Haji ieu punten ieu.
Ini asa banget si Bucep Haji. Atau udah tina dalang karena main tunil. Ruksak, tunggu kancuran. Lain, Cep Haji. Anu priyogi nama eksis wa. Tak itu Cep Haji. Mohon. Kuma. Bunene, bibi teh ye sana teh isin. Bunene dah, tadi oge cek, itu teh cek anu nawisan teh 7 juta. 7 juta gajina. Gajina cek. Tak ini mah, bibi mah, bade namu teh 2 juta. Maksudnya? Cep Haji. Ya tak kage persyaratan teh. Ke luar negeri, sebulannya 7 juta. Kang, gaji, nak. Iya mah gaji. Di luar negeri teh 7 juta. Gaji, itu aja abdi gerek ngiring. Jadi gerek nginyem sebaraha. Waragadna teh kedah nyayogikeun 2 juta saurna teh. Ari artos mah aya abdi bisa nulungan, tapi kade kudu dipikir dibulak-balik, dipapai dirasa-rasa, ulah kejot borosot besi cilaka akhirna. Sabae nu loba jelema anu ngabibita katipu, dibere duit sakieu bisa boga gaji sakieu balik bakal beungar, tapi tungtungna duit beak balik sangsara anger. Tatangga bibi ieu mah duit patah tong sieuna. Tah soal duit mah yang sabaraha? Gusti nu maha agung kakara neuleu. Eh, mane numpuk? Ya Allah. Duit patah. Hiji. Tah duit mah tong hariwang. Hayang naon deui? Hiji, dua, tilu, opat. Ngan kudu dipikir akibatna. Sumuhun akibatnya teh Aceh teh bakal menang gaji. Tuh. Bakal menang untung. Yakin mau katipu? Mau katipu kieu Pak Haji. Itu duit sagepok tapi ngaroleang. Bili ieu mah bilih Pak Haji Cang saya ka abdi. Ayeuna namut 2 juta dibayar ku bibi lah 5 juta. Tuh. Abdi ge sami abdi ge ih. Keur Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Alhamdulillah. Alah, coba ke musik oke. Gitu ya. Kumaha, Cek? Aduh, gening tak gening ya Pak Haji, tak Cep Haji. Betul. Tah ieu nguningakeun tah. Ieu anu aya tanah anu ngomongna. Tah ieu. Eh, Pak Ade anu miwarang bibi jadi TKW teh ka luar negeri. Asa teu percaya, Bi. Bagaimana? Sudah ada. Aing mah kewenya. Da tanggung jawab ibinya. Barek naon rek itu kira-kira abdi mah mere ta duit mah tah. Dari abi. Ta eta 5 juta tanya. 5 juta atau 2 juta? Leun bae. Atur-atur jeung si Jenong ka 5 juta. Da hese dibagi-bagina tuh geus ngagebleg. Tah. Sok. Kon mah engke we nya. Duh, cenah ade tah geuningan. Candakeunnya artosna. Tah. Jadi bibi teh kantun ini tuh we. Ku abdi bade diuruskeun heula ye. Kanu berwajib. Ari si naon diuruskeun kanu berwajib atuh? Mun wajib ngurusin paspor. Ari si Ece cina ke mana? Bade iya, bade ke Arab Saudi di Damel. Ece bade ngiri. Hayang ke Jepang. Hayang ke Jepang. Bisa ke Jepang. Boleh. Tapi harus ada keahlian. Keahlian naon? Hayarek dikites naon? Ke Jepang itu harus bisa menari. Harus bisa menyanyi. Kecil nari. Benar. Tari klasik, tari jaipong, tari Bali. Sebelum dia aku berangkat ke Jepang, coba. Aku coba dulu menari dulu. Jaipong. Hah? Puntennya. Jaipong. Tak kira, Cek. Ini mah yang untuk ke Jepang. Ger, main di gor, di gor, gor. Gor. Gor, anu tukang minum-minum, paranti minum-minum. Gor. Cobi. Bayar. Juga. Waduh, bagus. Ayo bibi kudu dilatih naon ka Saudi Arabia? Nah jadi babu mah teh kudu dilatih pira ge ngumah piring atuh. Pira ku ngumah piring rek bade kikituan. Cek. Ha bisi. Upami yeuh mah latihan ge ukur ngagiles pakaian. Ngagiles mah teu kana ngagamelan. Dari Bali. Oh, jadi ai bibi mah di ditu teh ngumah wadah nya seuh. Tah, lain tari. Henteu teh ngumah tari. Ieu mah usus ieu. Ari abdi mah beda deui. Cobi. Dari Bali tuh. Bali. Cobi. Bali makan guruk ya. Ah. Bata. Ujin cil. Tari Bali makan guruk itu jadi tari Bali mah ada hese. Gitu. Makanya cek abdi ke hese tari Bali entah enak kieu we cek. Mangga mangga badami jeung si Ece. Pokoknya abdi ieu duit. Nya eta kade nya kudu leres nya daftar. Bade didaftarkeun kanggo si Ece. Tara Saudi. Nya nuhun.
mun bisa nuhunnya bang, nuhunnya. Doakan, doakan Abdi. Mudah-mudahan panennya Abdi buru-buru angkat bios. Sok atuh anginnya. Asik ke luar negeri, asik. Ke Jepang. Alah. Iya, iya. Abdi rek nanya. Urang ganti oleh-oleh. Naon? Sing balik ti Arab hayang oleh-oleh naon di dinya? Balik ti Arab pangmungkuskeun onta. Insyaallah. Anu hiji karetna dua, anu hiji karetna hiji. Onta dua. Onta dua, anu hiji karetna hiji. Heeh, anu teu lada, anu lada karetna dua. Ah, aduh asik. Ti Arab mah. Aduh, Gusti tebatik. Eceh, ti Jepang hayang naon? Aduh, Gusti tebatik. Ti Jepang acek mah yeuh tibaheula. Tibaheula. Dina waktu rek ngalahirkeun si Ohang. Nya. Hese ngajuru teh. Oh, terus? Teu pira. Hayang naon? Hayang ngasaan ciwel, ciwel nu kumaha. Ciwel mah teu kudu ilin ka Jepang atuh, di anakna mah jajang ya loba. Naon ai ciwel teh? Ciwel nu dina. Teh, lamun geus di Jepang eceu, kumaha lamun aya nu ngaheureuyan sok urang Jepang? Makani urang Jepang mah kaah kasoh. Nah, apan maneh nu urang ka Jepang mah? Lamun di Arab. Tuh, tah siapa kitu mae. Di Arab. Sok keluar tina skenario. Lamun di Arab. Di Arab. Ya. Ai kitu kumaha kieu wae aya nu jenong, jenong. Heeh, kumaha? Urang teh kulantaran hirup sangsara, ieu mah kumaha da. Heuna di ditu pan ciri sabumi cara sadesa ya wadah tutung biritna sadarana sadarana urang teh lamun ieu mah aya urang Jepang si aceuk di ditu si jenong nya ngajak KS daek mah wah nya daek atuh udah karasep tong bareng ku urang Jepang ku urang Cikeru ge tiluan tah urang ngomong urang Jepang cak abdi rek beberes heula nya da kudu persiapan. Oh, sarua. Ya. Sarua aja kalau yang beneran. Lamun cerik kudu pikarunyaeun batur. Ima cerik pikageuleuhkeun batur. Cerik teh anu sedih katingalan sok ekspresina kumaha. Kurang keneh. Kurang. Tah gitu. Atong hayang naon deui maneh. Iya, cenah. Pedak ieu ceuk. Dina rompok teh aya kulkas opat pintu hayangeun. Atuh ieu mah pang opat pintu wing mah tuh kulkas berwarna. Wah, di mana ya kulkas berwarna eueuh? Aya. Di mana? Di cet weh. Eta Cep Dadan. Kulan. Aya kulkas teh anu sieun deueusian lauk arawana. Mohon. Eta mah akuarium. Oh, pake lah ce. Abdi meni raos teh geus jadi sebut Cep. Tahun-tahun teh pemiti sagede kieu nu kekayana karang sebut Cep. Meni kaduhung aing. Meni raos disebut Cep ku aceh, atuh. Meni berbunga-bunga aceh, Abdi. Pokona mama, teu hayang nyaho. Ayeuna uing hayang meuli nu siga di dadan nu di mana? Kulkas. Aduh, Gusti, tobat teuing. Atuh mun hayang-hayang teh kulkas mah geus hees di imah si eta. Ah, udah kemarin nu eta meuli dadan. Heuh, ku aing lah, pokona mah tenang we ke balik digawe. Pamulihkeun ku aing. Oh, kitu. Kak itu ka inung teh urang teh kudu marakasal. Daek teh daek, inung teh kudu ieu dah soalna inung pan kunaon ngalahirkeun urang lamun urang teh dibere we mah. Bener teh? Kitu atuh urang mah. Salaku budak teh kudu istilahna greget ka inung teh kitu tah. Greget. Heeh. Oing malik manaon atuh dah tadi tuh dibere we pan we nyari hate. Heeh. Nyari hate sok kena kabari basa ningan. Tong teh inung dari jasa biri dibentangkan ka nu sanes geuni. Pakai surupan atuh meh geuraheun pakai surupan mending nyeri tepugus ya mah. Sok neukeun sok. Da ieu teh di garaji meunang sok. Eh heula tuh teu kadenge eun. Sok. Hop. Tong teh inung nasi. Nasi biri dibenten ke jeung nu sanes geuni. Bener. Da beda sih mah. Ah.
Tong isin dun abi tuh, Pak. Begituan. Bi, tadi naon bisi tunggu kancuran ke ah. Tuh aing mah sugan. Aing sugan dengan si Aceh. Hei, hei, hei. Ya. Nyumbu si Asep, si Asep, bapak aing. Aduh. Sekarang saya sudah menjadi bos. Tetangga tapi karonghok kieu teu kopningan di loba duit. Barijil. Keresiaya si abang sangsara mah mana suka naik tetangga nu nolol. Bang, bang, bang. Wey, terus lo bawa duit makanya ah hiburan. Nah, nih, kanya bang. Bade, abdi ke hiburan ah. Sokanya ah. Ngehibur si Ukma ya ah. Ngehibur si Ukma. Margi si abang parantes beng hari ya, liuk. Waduh, iyo tetangga hidup ke rajol kia ya. Alhamdulillah. Terima kasih. Makanya kalau... Oh. Makanya kalau untuk ke Arab Saudi itu si abang pasti sedang menghafalkan lagu kasidah. Untuk persyaratan. Lagu musik kasidah gampang. Dunia dalam berita, berita dalam dunia. Ada yang asik membangun, ada yang asik berperangan. Sungguh asik dunia dalam berita. Ah, aduh, itu kasidah. Nanti si abang di sana di Arab kalau jadi secehindit, si abang nyen grup di sana. Nyen grup kasidah pidua sepuh. Hah? Oh, supaya didoakan ku kolot, jadi ngadama grup kasidah pidua sepuh. Ata nabi bade ngadama grup nasid. Menawi bahan ketampi. Halus eta si abangnya. Aduh, boga budak boros pisan eta kana duit. Ih, gila. Seutik-seutik nge SMS. Wah, geus biji deui. Tenang, tenang, tenang. Tenang sayang, apalagi sayang. Lain kana duit tuh nih halus. Aduh. Jangan tuel-tuel kamu teh. Nanti si abang kerene nanti. Tuel-tuel sama lalaki. Kamu teh meureun kitu we di luar teh kok aya lalaki tuel-tuel. Tak boleh itu. Daddy. Daddy sejak kene leutik mane mah keur SMP, SMS. Geus SMA, SMS. Cik atuh. Tah. Cukup. Handphone rusak, Daddy. Handphone rusak. Aduh. Nanti enggak bisa telepon-telepon Daddy. Lain telepon Daddy lamun handphone itu buat halo-halo. Lain dihijikin yang sirop dikocekannya, rusak atuh. Ya maka aduh handphone dihijikin karena sirop. Gelis-gelis menete. Yang biru Daddy. Lu biru deh. Biru deh. Ya kermali casing. Gentos casing neta. Daya gentos deh kanggo gentos mesin na mesin handphone. Gentos ke mesin singer supaya sayanya. Apa jangan sih, Babeno? Jadi nguntungkan. Sekali SMS, minimal datang kolor. Ya. Jadi karung ini ya. Kalau mesinnya mesin singer, itu bagus buat kebaya, buat apa. Dipegel, ya, Daddy, gini terus, Daddy. Nih, buat angkot. Taksi, Daddy, kurang taksi. Angkot mending naik angkot supaya ayah nunga garong. Kayak minta deh ke si Daddy duitnya. Ah, Daddy. Saya kermeri senal. Kiki Ciprita ini kesana kemarau lah. Ya, supaya teriwa. Ya duit budak mencepin kaki ya. Ya kudu beakan duit mun bisa 15 menit ke si Dedi abus deh. Beakan 15 menit. Ya. Ya budak lamun, lamun sedengen-dengen yang si Dedi si gana mayaban minang uli. Nges beak, tung kurah koreh wae ah. Ngan gawe nanti kurah koreh wae cicing ah. Riwa. Mana mana tu kau meninggal dia ya? Ya, hari kapol. Kita nyanyi, Pak Dedi, budak teh. Bulan. Iya teh budak teh gelis nama gelis kan teh bisa nyanyi. Oh, cewek diajar. Makasih ya Dedi. Thank you. Ya, thank you. Thank you sekali. Dedi cari duit lagi banyak. Ah, nama tak cek si Dedi. Gila menema abatur teh nu bisa kuakawi. Ah, boga budak menibut bete karena duitnya. Riwes, si Dedi. Eh,